itu Sampurasun, tepang di sarang simkurian pusyakirah nulatifa dina program Warta Sunda. Ayo warta dan wae din tunayna teh, mangga udan sakseni warta selengkapna. Hujan gede nu karendapan di kota Cimahi, berjumat pas sore. Ngabalu kartu sejumlah hinjelan anu nepuk ke kota Cimahi, Bandung. Kakeum cah, sejumlah kendaraan memotor mengambil rea nomogok. Hanika ngalar kata jalan, nyentingan jalan eta cah ngeum sejumlah imah warga. Nya, kos kitu kayaan yang namir mahmur kota Cimahi anu kakeum cah. Jalan anu nepuk ke kota Cimahi, jeung kota Bandung, kungsi katutup lantaran cai anu ngom tepi ka 50 cm. Sajumlah kendaraan, buah motor, buah mobil, anu masa ke metasan caah, re anu mogok. Dan tinggam jalan nasional cah di Cimahi ngom sajumlah pemukiman warga di jalan Amir Mahmud. Bari make paka kasapuratina, warga nawa cai anu asuk ka imahna. Cah karena pan kota Cimahi sanggangna bisa kukulan eta caah. Warga nu katara jang cah miharep pamarentah kota Cimahi sanggan cah na bisa ngukulan eta caah. Pangna kita kiwari geus mimiti yeuna cak kosong ngeje. Pamirsa maca kitu anu kapiatok program Warta Sunda dinten ayeuna. Sim kuring pucakira amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.